Insya Allah. Kurang teh hayang naik darajat urang, munggu Allah subhanahu wa ta'ala. Faktor man, sektor mana urang nu bisa ye. Urang mah kebenaran bogana tanaga. Tanaga pake naikin darajat ka Gusti Allah. Urang mah ku Gusti Allah diberena teh dunia. Dunia pake naikin darajat ka Gusti Allah. Urang mah diberena ilmu ku Gusti Allah. Ilmu pake naikin darajat ka Gusti Allah. Allah mere fasilitas ka urang teh titah digunakeun buat naikkeun darajat urang. Henteu kudu jadi kiai bae, henteu kudu jadi pengusaha bae. Naon fasilitas nu aya di diri urang? Akur bae pake naikkeun darajat ta. Urang dibere dunia, coba dunia pake naikkeun darajat henteu. Urang dibere tanaga, coba tanaga pake naikkeun darajat henteu ka aing cak Allah yeuh. Pakai tetarekelan teh dibere ilmu, dibere wawasan, dibere ilmu politik, dibere ilmu ekonomi, dibere ilmu agama, dibere ilmu budaya lain sebagainya. Pakai naikin darajat apa henteu? Iya fasilitas di Gusti Allah tinggal urang apa? Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya. Bandingkan maham ilmu jeung salat sunah masih luhuran keneh maham. Komo orang datang ti jauh aya lengkahna aya ngaluarkeun ongkos aya meuli uduk semacam di jerona teh oh pohara jasa ju diu nundutan bae ge leuwih gede tibatan salat sunah. Nundutanan aya ta Masya Allah. Wah. Mendak ngalaganjaran we ngajina nundutan. Pohara jasa. Lantaran lamun urang ibadah teu make ilmu acak-acakan. Lamun urang ibadah teu paham kanu diibadahan acak-acakan. Wal amalul qalil yanfa'u ma'al ilmi billah. Amal nusaitik pohara luar biasa manfaatna disertai nyaho ka Gusti Allah subhanahu. Wal amalul kathir la yanfa'u ma'al jahli billah. Amal anu saadag-adag, amal anu sababaraha godag, godag. Kuloba lobana tapi bodoh ka Allah teu manfaat saeutik-eutik aja. Teu puguh atuh ibadah bari teu nyaho ka Gusti Allah mah. Mun teu nyaho ka Gusti Allah engke ibadahna salat bae ngaharepna teu puguh. Babacaanana diganti ku make bahasa Indonesia bisi teu ngartieun meureun Allah teh. Pan bolon eta geus kitu. Teu ngarti ka Allah mah acak-acakan ibadah teh. Diterjemah Fatihah teh dina salat teh geus teu kudu make Fatihah. Allahu Akbar na geuh urang bahasa Melayu mah Allah yang Maha Agung. Atau bahasa Jawa memerenan Allah Maha. Terus kau berada di tuda. Gitu. Itu. Dengar tiga Allah mah kos gitu. Mantak. Dua rakaat jelema nu paham ka Allah. Nu ngarti ka Allah. Salat dengan dua rakaat. Berbanding 1000 rakaat. Jeung nu teu ngarti ka Allah. Masih dibandingkan jeung 1000 rakaat. Beratan nu 2 rakaat. Tuh coba bayangkan. Maca la ilaha illallah. Anu paham ka Gusti Allah. Komo geus datang ka hakikat mah. Hiji la ilaha illallah wali nu geus paham ka Gusti Allah dibandingkeun mun ditimbang jeung la ilaha illallah ratusan ribu nu teu paham ka Allah beratan keneh la ilaha illallah hiji dibandingkeun ratusan ribu bahkan jutaan. Mandag la ilaha illallah urang mah teu bisa diajak perang. La ilaha illallah dina mun aya jauh Ambon we muludan amplopna gede la ilaha illallah na ge embat
kitu mah la ilaha illallah anu bebeneran tengah peuting. Eueuh, nu kos kitu mah jeung eueuh cauan. Ta eta la ilaha illallah teh bisa ngabanding urang tek ngadoakeun hiji jelema make la ilaha illallah hiji nu paham ka Allah jeung nu berjamaah ratusan ribu jelema hebatan nu hiji. Lantaran hiji ieu mah ngarti ka Gusti Allah. Ta ieu urang ngaji teh hayang ngarti ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dibandingkeun jeung salat sunah, ieu gedean keneh ngaji. Malah aya nu can salat subuh. Ngaji bae lah pokona heulan. Aduh. Cek anu keur dieu ke ziar aing eta teh. Teatuh salat subuh. Kamu bawa bentek betul salat subuh. Insyaallah dari tuh gitu. Jadi orang ieu perminggu na orang ngaji teh hayang wauh jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bentukna engke mun geus wauh ka Allah moal hayang ngeridit. Eta geus wauh ta ka Allah. Lamun nu ngridit can wauh ta ka Allah teh. Masih kana jauh jeung Gusti Allah. Jauh teh cenah puguh kiai, kiaina ge imam jauh ka maka jeung guru. Mun ngridit kana can wauh ka Allah. Lamun masih kana beki nonton TV eta ge can wauh ka Gusti Allah. Mangga nindi imah TV ambalayah. Tah eta can wauh ka Allah mun geus wauh ka Allah mah teu hayangeun nonton TV teh kecuali nu mangfaat-mangfaatna, berita-berita, informasi-informasi anu memang kitu penting baik politik maupun ekonomi. Nah eta tehna. Eta can wauh tah ka Gusti Allah nu kos kitu ngaran. Lamun jelema keur di kantor, jelema keur di ladang, jelema keur di toko, di pasar, ngadenge suara azan nyana hare-hare bae, can wauh teh jeung Allah teh jelema. Barang ditempo teh ku urang di Cikupa loba anu teu wauh. Di Cikupa mah loba anu teu wauh. Wayah asar ka Citra. Wayah magrib di jalan keneh. Datang ka imah para ruyeng isa jupake dongton TV eta di Cikupa teh karita ambalaya ka unggal kecamatan kasepatan mau nuntut teh pasar Kemis doang teu kaliwat. Ya Allah ya Rabbi teh warang jadi nempo akhlak manusia jeung nempo jelema wauh jeung henteu na ka Gusti Allah di deuleu afalna di deuleu pagaweana. Tuh nu mantek ge urang ieu ngaji hayang wauh ka Gusti Allah Subhanahu. Nu mantek hayang wauh lantaran nu boga neraka jeung nu boga surga Allah. Mun geus wauh ka Allah mah begitu urang deuk di neraka keun atuh bebeja bae Gusti panabdi geus wauh ka Gusti keur di dunya. Nonton TV tilok sekali-kali doang jabah Gusti paling ge abdi malam Minggu bae pagi-pagi malam Senin bae pagi malam Salasa malam Rabu. Terus-terusan. Bebeja ka Gusti Allah Gusti. Manya abdi kudu dikanaragakeun pan abdi teh wauh ka Gusti ciri wauhna pan abdi teh embung ridit, embung mabok, embung zina. Eta teh abdi nu mantak embung wauh ka Gusti cak Gusti ulah abdi pan henteu. Pan cak Gusti salat abdi salat, pan cak Gusti puasa abdi puasa. Berarti abdi wauh ka Gusti. Adapun soal kurang khusyukna mah tuh hampura bae Gusti. Oh. Teu kitu tah. Oh, cek Gusti jalan coba ada lu banget sih ada lu barang di deuleu teh. Oh bener, ada herang saya tiga banget. Malaikat aman gendam wawuh ke aing. Wawuh emang cek malaikat? Ya setengah wawuh lah. Tuh, setengah wawuh bae salamat. Komo nu wawuh jasam. Masya Allah, nu mantak libetkeun diri urang, wawuhkeun diri urang, angsongkeun diri urang ke pengajian.
wangsongkeun diri urang ka jelema-jelema nu wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti pasti diajak ka Gusti. Lamun urang wauhna ka jelema nu paham ekonomi diajak berekonomi, urang wauhna jeung jelema nu paham politik diajak berpolitik. Urang wauhna jeung jelema jeung tukang ngabohong pasti urang milu bae tangga bohong. Geus mun wauhna urang jeung jelema nu wauh ka Gusti Allah, nu paham ka Gusti Allah, pasti diajakna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wauhkeun diri urang ka Allah, babari wauh ka Allah. Dia cek Kanjeng Nabi ti Gusti keneh, man arofa nafsah arofa robbah, sajelema anu nyaho ka dirina bakal nyaho ka pangeran. Nyaho ka diri urang, urang nyaho ka pangeran. Saha diri urang teh makhluk, berarti nyaho pangeran teh kholik. Saha diri urang mah butuh dahar, berarti kholik mah teu butuh dahar. Sebab Allah memukholafah lil hawadis, nyaho ka diri urang bakal nyaho ka Gusti Allah. Carana bertauhid coba gerak tibimiti wujud kidam bako mukholafah tus kabelah ditukna, terus urang bersyariat bertauhid berangkat tibimiti akwal datang ka ahwal urang. Engke wauh jeung Gusti Allah. Moal bisa lamun eueuh nu nuduh-nuduh geus kudu dituduh-tuduh. Nah iyalah urang ngaji per minggu ieu teh dituduhkeun supaya wauh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tatadina urang ngaji ka Cilongok can wauh ka Gusti Allah sorangan bae. Barang geus wauh mah jeung Gusti Allah aya jelema nu milu diajak ku urang tawauh tah ganjaran berarti Allah ridoeun mun urang ngabonceng. Kabeneran nu dibonceng na jahe. Lain rido meunang godo dungdungan. Masyaallah. Urang wae dulur nyegat teh diteureun, babaturan nyegat teureun, giliran bae bangsa konde. Eureun lain eureun deui diajak malam, teu daekeun geus dipaksa. Tora ka malulu. Ya Allah, ya Rabbi, wauhkeun diri urang ka Allah abeh manteng ibadah ka Gusti Allah. Mun geus manteng nikmat gera. Salat teh moal karasa. Moal karasa sedekah ge moal aya hook lantaran sedekah teh nu dideuleuna makna daripada sedekah. Kurang mah hitung-hitungan boga duit 100.000 sedekah ka fakir miskin ah 10.000 masih dihitung-hitung kene. Aduh, kurang ge 90.000. Jadi kurang 10.000 hese neanganana mangkaning eta. Kurang mah pabeulit jeung kos kitu bae tapi lamun tek mah ningali ganjaranana 10.000 dititipkeun berarti pake meuli sorga. Naon hartina duit 10.000 lamun dibandingkeun jeung sorga Allah. Tah lamun nu kadeuleuna sorga nu kadeuleuna bidadari ah tuh digerokeun deui pake mesin kadieu sia kuna yeuh kabeh yeuh urang ngalain kadieu sia kuna 5.000 bae dicokot deui kembalian tah apa sodako make kembali teu kira-kira tuh ya can can paham eta geus carita sodako boro-boro ka batur urang mah ka pamajikan ge pelit. Jasa kapa majikan baik nusa gulung sagalang pelit kene baik pelit jasa kapa majikan teh beja ka balanya malu nu kamari panaya kembali nak kamari iraha kamari siya nyokot oh seberang 100.000 meren paling gini balanya kan 20.000 teh kembali nak kemana beka nisa barapoy atau barapoy sama rapoy tung-tung nama gara-gara balanya hakuk. Kadenge ka tatangga. Masya Allah. Kuruna ge ka balanja tah. Balanja de tah. Balanja de ka. Beuh aing yeuh.
Masya Allah. Tayo urang belajar nu dideuleuna ulah terlalu duniawi tapi nu dideuleuna ukhrawi. Bakal harampang kabeh. Nikmat belajar, kos kitu teh kudu belajar. Kudu bebelajar lah, mun teu belajar mah tumal bisa. Naon di kudu belajar, geus belajar bisa, geus bisa jadi ahli. Geus ahli mah nikmat, ahli sedekah, ahli ngaji, ahli salat, ahli mun geus datang ka ahli mah nikmat naon. Moal datang ka ahli mun teu belajar heula. Geus belajar heula urang boga duit bareud ya. 10.000, 1.000. Heh. Belajar. Boga duit bareud teh bari 20.000, 2.000. Heh. Iya. Boga duit 100.000 ye, belajar. 1.000 kali. Heh. Teu naek-naek. Belajar mah teu naek-naek. Geus berarti lamun kelas teh mah kelas hiji bae. Teu naek-naek takos kitu teh atuh, masyaallah. Urang teh hayang naik darajat urang munggu Allah Subhanahu wa taala. Faktor man, sektor mana urang nu bisa ye. Urang mah kabeneran bogana tanaga pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Urang mah ku Gusti Allah diberena teh dunia pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Urang mah diberena ilmu ku Gusti Allah, ilmu pake naikkeun darajat ka Gusti Allah. Allah mere fasilitas ka urang teh titah digunakeun buat naikkeun darajat urang. Henteu kudu jadi kiai bae, henteu kudu jadi pengusaha bae. Naon fasilitas nu aya di diri urang? Akur bae. Akur bae pake naikkeun darajat ta. Urang dibere dunia. Coba dunia pake naikkeun darajat henteu. Urang dibere tanaga, coba tanaga pake naikkeun darajat henteu ka aing cak Allah yeuh. Pake tetarekelan teh dibere ilmu, dibere wawasan, dibere ilmu politik, dibere ilmu ekonomi, dibere ilmu agama, dibere ilmu budaya lain sebagainya. Pake naikin darajat apa henti, iya fasilitas di Gusti Allah. Tinggal urang apa? Kos maca Quran, kita maca Quran. Cakolot baheula panaing mah baheula unu maga. Lain teh hayang cakolot teh. Ngan aing mah apal lisan ku ari teh ngan apalna tilu doang. Hiji Fatihah, dua kulnya tilu kulu. Jasa kituna tibaheula aing mah ku ari atuh belajar teh hese. Eta teh Quran dibulak-balik main. Bismillahirrahmanirrahim. Batur mah nu bisa maca Quran fasilitasna tuh. Nyana mah lantaran bisa nasa kitu atuh eta bae. Fatihah, dolin, kulya, us, kulhu deui. Fatihah deui kulya, kulhu deui. Fatihah deui kulya. Uhu deui. Datang ke malaikat geus teu nyatet-nyatet. Nyaho aing babacaan siang mah. Ci. Atuh kos kitu bae tah ulah jadi ulah risi. Ku sebab teu bisa maca Quran aja. Lep teu baca eta Quran eta. Geus bae kulhu bae, geus kulhu bae, diu kulhu, kaluar kulhu, di jero kulhu, peuting kulhu barang kulhu bae. Emang di sana eta doang, eta teh Quran. Jadi atakah pan urang mun maca kulhu 100.000 haram kana neraka. Masya Allah. 100.000 baca bae kulhu bismillahirrahmanirrahim. Atau 70.000 cik sakaol mah. Dia sih 100.000 kan kurang baca kulhu. Coba eta. Aya keneh waktu jang aki-aki mah jeung nini-nini. Wah, aing ngeuh mendingan diharamkeun bae ka surga eka neraka. Maca kulhu bae. Tas beres 100.000 pae. Pae nya nang geus bae boga atakah. Nah, di akhirat begitu dipertimbangkeun deka neraka Gusti. Abdi ngadenge pan di pangajian saha nu maca kulhu 100.000 pecenah cak kiai. Pan kiai ge tangkrang jeung Nabi, Nabi cak ti Gusti. Cenah haram ka neraka, abdi dek demo. Agus. Lantaran teu bisa abdi mah abdi ngadenge ku ceuli abdi. Bos mah nundutan, ya lap-lapan lah. Teu jadi tah bahasa-bahasa kos kitu bisa pake pertanggung jawab ke Gusti Allah. Tah eta hasil ngaji, pan. Hasil ngaji mun kitu mah urang teu ngaji pan. Si maca naon? Maca kulca. Nah, bae yang maca bae. Engke na moal bisa demo ka Gusti. Begitu kana rakakeun atuh pan Gusti abdi maca kulhu. Cak saha sia? Cak saha nya haritanya? Tuh tanggung jawab. Hayu kitu mah cak saha sia? Ngaji diulah sia ngajina. Silongok. Tangkeun kiai na.
Bener pernah ngutakan? Bener. Cak sia-sia. Buka kurang tetan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala al-ikhlas yatamarrah. Yatalbi marrah, bejakeun ataqallah. Dah. Pada eta cak Kanjeng Nabi. Tapi dipanggil. Bener, bener pencak Gusti. Wah, bener ieu mah tuh. Geus ka surga kan? Cak malaikat ieu catatanna aya nonton TV. Ah, geus sampura. Ampura. Nikmat luar biasa tuh. Nuhun bakal libatkeun diri urang di pangajian supaya urang ngarti ka Gusti Allah, mun geus ngarti ka Gusti Allah ibadah teh mantep. Memantek para ulama daek maca Quran tengah peuting, tahajud maca zikir jeung sajabada ngarti nyana ka Allah. Pagon kiai nu ngartina ka amplop bae mah. Undangan bae kerek nyana. Undangan ingat bae paruyeng jeung kana ieu. Duh, esek. Duh, nang puyeng. Undangan teh guru mah nikmat. Alhamdulillah rineh ieu maca Quran. Nu biasa na osok sajus, jema undangan ieu bisa 5 juz. Nah, ieu mah lain, rokok beak ye. Eueuh deui ngondang sial. Kas geus ipis ye. Heran lah gua, dakwah sih geus kitu. Masyaallah, masyaallah. Tah wauhkeun diri urang carana supaya urang wauh libetkeun di pangajian. Abeh urang ngarti kanu di ibadahan ku urang sebab wal amalul galil yanfa'u ma'al ilmi billah wal amalul kasir la yanfa'u ma'al jahli billah. Jadi jelema teu paham ka Gusti Allah, jelema can wau ka Gusti Allah, salat deui maca Quran, maca selawat, zikir terus bae dilawan ku bari diuk bae ku wali mah hebatan wali. Aya sia geura salat bae. Salat sia nu loba, jutaan rakaat, wali mah kerek. Diudangkeun dahar. Bah, dahar, dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Tas dahar. Itu mah waduh geur tutunjelan bae salat. Wah, jadi diudangkeun deui. Heh, dahar deui, dahar. Ber. Hebatan keneh nu kerek. Hebatan keneh nu kerek. Tah, eta tah debendak. Iblis teh deka masjid, begitu deka masjid, terjadi. Terjadi, nyana. Begitu ke masjid, terjadi. Tanya, kunaon eta terjadi ke masjid iblis? Aduh, didinya aya nu keur sare. Tah nu keur sare sih, geus kahudangkeun nyana mah mun hudang, waduh, zikirna teu kawawa. Geus kana hayas bae tah macak nyana. Hay itu mah nu salat bae diantepkeun sebab nyana mah salat ge di baturan kukula ieu. Kulana asup ke jero hatena, hei sholat deh siya, yang kalem siya kuari mah, hei sholat deh tuh, hei ita mata nu hees nu kerek, bah, asal geus udang mega bahaya. Bahaya, lurah dicarekan kunyanya, camat dicarekan, terus kena hees banyak namang. Cakos itu iblis gati kuatin. Kajin kena hees banyak camat, oh, dah, eta tanda bahaya na seorang manusia nu ngarti ka Allah bisa membabi buta. Kepandang bulu sahajeng-sahajeng nya nama zikir bae ka Gusti Allah. Dialah iblis ge, iblis. Waduh, cek kena imah. Bahaya maningan kena hasan. Dak lolobana kiai mah hares. Nailah urang ngawuhkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala pelebah dia urang ngawuhkeun ka Gusti mengenai hukum-hukum pasah. Sariti urang cikupa kawin kaki Zaid urang pasar kumis. Harita akad tikah na teh di mas kawinan ku 10 gram. Kabeneran begitu akad tikah mas kawinan teh bebejana leungit berarti kuari di hutang. Cek walinan ka tuka wazawat tuka binti sarwiti bimahri 10 gram zahaban. Isya kontan apa hutang?
Cengkena leungit di jalan. Ah, berarti muajalan hutang 10 gram hutang. Mobil tu nigahaha di mahril maghur. Ajal. Kuring nerima nikah kanyi zarwiti 10 gram hutang. Oh, masalah di hutang teh masalah. Masalah. Sarua bae jadi. Barang geus kitu caritana deuk disarean ku Ki Zaid. Ih, cek sarwiti kula mah moal wakas sare bareng lamun mas kawin can dibayar. Bos ya sarwiti sosohoreun, lain sosohoreun. Sebab mas kawin eta adalah gaganti budi. Budi teh bahasa Arab, bahasa urangna naon? Gaganti apem. Apa ngecan ke harti kene gak ganti surabi nubelah nuaya cengkehan jerona. Aduh, tak juga harti baik kurang cukup bang, kurang cukup bang memang deh pikiran anak. Di bare budi teh ketegah harti, naon budi cagnya na. Bahasa Arab jika nang, datu diaji kurang cukup bahasa ortodok. Bagaimana maka harti? Oh, surabi belah ayat cengkehan. Anu sok seri sakapeng, baur sakapeng. Ya cek awe emang sok baur, baur. Seruah baik. Aduh. Adena aing ngaji cek awe nya obe kun bareng barang aing sok baur burung. Tah. Cek seriti kulama moal lantaran mas kawin teh iwadun anil budi gaganti liliron tina bobogaan kula berarti nyamua 10 gramnya dihutang kuali lamun dibikin bae atau uga gantina bisa cek seriti moncan dibayar moal tukang karek balik ke laturek usaha jung itu didoakan cek seriti teh kaulah ngambek nyangan iumah kulama ayang gak yang dibayar doang mas kawin. Oh tuh tanah cintaku tetap padamu. Masya Allah ngadengi cintaku padamu ringkak bulu aing. Nah usaha eta dikersakeun nih Kiki Zaid teh usaha nang aja yes. Pas kawin di PHK kuari usaha teu maju-maju malah aya ge sautak saeutik tah tina modal teh dirampas copet beak kabeh mana kontrakan can kabayar mana duit dicopet batur kabeneran deui kabeneran masyaallah kontrakanana bocor ceuk Zaid teh ku kieu teh nyaing hirup ye. Yuk, datang ke pemajikan dek ngahibur diri endahan menta mas kawin. Waduh, ceki Zaid kiki amat. Gisa bulan, ke dua bulan, ke tilu bulan. Nah, ke tilu bulan ceki Zaid aja kakak can boga iya jang mayar masih. Mal bisa kulang mah, tetep baik. Mun kakak te bisa mayar mas kawin, kulaman dek meta pembubaran nikah. Waduh, pan berkelanjutan. Mana kontrakan can kabayar, mana modal beak. Mana pemajikan yang dibubarkan pertikahan anak. Tah, ieu kumaha yeuh. Sarwiti rumah tangga jeung Ki Zaid, mas kawina dihutang 10 gram. Kuari teu bisa mayar mas kawin geus ditanggokeun datang ka 3 bulan bahkan 5 genep 7. Kuari teh hampir 1 tahun can bisa mayar mas kawin keneh bae. Otomatis si Sarwiti teh panasaran, can geus panasaran, kanyaoan kuari mah memang bener-bener teu mampu. Ni Sarwitina kuari yeuh menta dibubarkeun pertikahanana. Tah menta dibubarkeunana meunang henteu kulantaran teu bisa mayar mas kawin. Wapisarihi bilmahri akwalun dina miskin asalaki itu bisa mayar mas kawin eta adalah sababar hakal alharuha tapsahu qabla waqtin kaul azharna tarjih berarti hasil daripada beberapa penelitian masalah tersebut timbul kaul azhar. Nah, ieu nurutkeun cekal azhar seorang istri
bisa ngabubarkan pertikahanana memet diwati. Cara ngabubarkanana wala tasghah hatta yasbuta inda qadin saruhu. Temenang ngabubarkan pertikahan yana tiaya jalan sarwiti ngabubarkan pertikahan hingga tetap mungguh kodi kamiskinan kizait. Jadi laporan berarti sarwiti teh urang Cikupa laporan kuari KKUA Cikupa atau langsung ke kejaksaan pagi jadi sarwiti. Pagi, kening keras amat. Benduk kuya ya. Greget. Hayang gegiraan diurusan. Tenang, Neng, tenang. Negara orang kan negara hukum. Bohong. Negara hukum teh pada usero. Ngeboga hukum lagi kudu dihukum. Ih, sarwiti paham amat ya. Jadi mamarahan kieu. Enak, Neng, kieu. Kalau boga salaki ngaran saya orang Cikupa. Pertikahan kula jeung meneng geus setahun. Jadi nyana waktu nikah mas kawinna dihutang. Datang ka kuari teu bisa mas kawin. Saya lapor kepada bapak jaksa bahwa pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid mohon dibubarkan. Ulah waka dibubarkan teliti heula. Panggil Zaid, mana alamat Zaid? Pasar Kemis. Pasar Kemisnya Pasar Kemis mana? Pasar Kemis kota. Emang Pasar Kemis kota? Ha, kota deh pokoknya malah. Pasar. Kepada yang terhormat Bapak Zaid yang berada di kampung Pasar Kemis kota. Ongkoh kampung, ongkoh kota. Denan gitu ngarana saya harap menghadap ke kejaksaan Cigaraksa sehubungan dengan laporan istri Anda yang bernama Sarwiti mengenai tentang rumah tangga Anda. Diharap menghadap besok pada hari Senin tanggal sekian. Wassalam atau terima kasih demikian kepada kejaksaan Cigaraksa. Set kirim kan dari baca kuki Zaid. Joh, panggilan saya. Berangkat kuki Zaid kan itu set. Ini nama Zaid betul pak. Punya isi yang bernama Sari tentang Cikupa pak betul. Anda waktu pernikahannya, mas kawinnya dihutang 100 pak. 100 ya mah. Betul pak. Sampai saat ini sudah 1 tahun mas kawin belum terbayar lunas. Betul pak. Lantas kesiapan Anda bagaimana? Tiap jam, tiap hari saya siap. Tapi sampai saat ini belum bisa membayar pak. Nah, sekarang begini, sehubungan dengan istri Anda yang bernama Sarwiti telah melapor kepada saya dengan permasalahan tersebut, maka Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya. Tak eta teh langsung geus Sarwiti narapa panggil Ki Zaid dicek keabsahan dan kebenarannya ternyata benar, maka kakarak didinya payap sahuhu membubarkan pertikahanana adalah kodi atau jaksa. Iya Sarwiti, iya Gizahid, ya. Perlu diketahui setelah seorang istri yang bernama Sarwiti melapor kepada saya. Setelah dicek laporannya, pengakuan-pengakuan suami itu betul sekali. Maka dengan demikian permintaan dari pihak istri yang bernama Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya, mau tidak mau bahwa saya sebagai penegak hukum di Kabupaten Cigaraksa ini di bawah naungan presiden di bawah naungan Bupati Ismet Iskandar, maka pertikahan Anda saya bubarkan. Yes, balik Sarwiti ya kadit balik idah resnya siat tilu kali suciat. Jadi saya mueng memung bubar dengan nak bogoh jasa 1 juta kali bogoh bawaan siete mampu bayar mas kawin balik sya minta ongkos tol kain lain mereka ongkos cak jasa minta ongkos itu bapa nanu berpunya hukum kula kadi tu mainnya aku dulu lempang ke pasar kem sebelah sia kan baku aku latih rakyat bapa ongkosan itu pak ongkosan data ongkosan kau itu pada duit ada 100 ribu saya buka sepeda nanti jangan ingat kadi tu. Oh, jalan karena itu.
tuh kos gitu jadi itu menang saunang menang nyaho tak orang jadi wauh gue takori ke Allah teh kos gitu peraturan Allah teh kos gitu jadi nyaho ku hari orang lantas ye hukum Allah teh direkayasa begitu tak sarwiti laporan ke KUA. Cakawa bukan urusan saya ini mah, urusan saya mah menikahkan. Urusan membubarkan pernikahan, urusan kejaksaan. Saya mah menikahkan administrasinya gampang. Sekali tak, 400. Gampang itu mah. Kalau ke sana lain lagi, udah ke sana. Ke sana harus berapa? Urusan sana itu mah saya tidak mau tahu. Datang ke kejaksaan, bisa diterima harus ada uang 3 juta. Nu 3 juta ialah nu pinarakaeun. Cukup jang jaksa kokojayan di neraka ku 3 juta. Sedeng sakitu ge. Alhamdulillahirabbil. Tolol beralhamdulillah sama ka neraka. Cukup sakitu ge tah. Sebab lain deuk negakeun agama Allah berarti nyana deuk meraup keuntungan dari hukum-hukum Allah nu kuduna ditegakeun tapi dibuat lahan, geura modar sia. Aing mangan ngabejaan doang. Bisi aing ke di sidang ku Gusti Allah. Aing aja uci. Bener sia ngajakeun pengajian? Bener. Pernah nyaritakeun bahwa uang eta teh haram. Aya saksina. Sa, jaksa. Aja jaksana nyala nu nyokot duitna. Jadi nyala jadi saksi, nyala nu nyokot duit. Ha, sedang sakitu ge. Lumayan dah. Mun teu pernah nyaritakeun, bahaya. Kula mah sakadar nyaritakeun. Tama karasa, karentet, kajeroha teh jaksa. Langgeng kusia, tekaraksa, ngajar isya di neraka. Cak itu doang, gue lemah ngan ngabejakan doang. Cak jaksa, aing minggu harap mau ngaji. Kaji itu sia. Aing mah tengajakan ngaji kasia, aing mah. Dek nyampaikan hukum doang. Jadi, jadi cerah aing kebaya bagi dua bayi. Tolong, bagi dua. Aduh, aing dek disogok burung jaksa. Ya Allah, ya Rabbi, itulah ia bekerja cerita hukum. Jadi di jero hukum aya lahan untuk mengambil keuntungan dari hukum-hukum Al-Qur'an anu geus dijabarkeun ku Kanjeng Nabi dikemas oleh ijma ulama dijadikan lahan di negara ku hakim-hakim ku jaksa-jaksa meujeuhna jang kokojayan di neraka ge. Lain negakeun jeung ngabereskeun hukum anu berkendala manusia supaya pong jaheuh horeng laporan teh ngeunaheun. Ternyata karasa adilna Al-Qur'an, jujurna jaksa, nikmat amat. Diakuilah ku masyarakat bener-bener jaksa penegak hukum, bener-bener Al-Qur'an teh karasa ka jajantung, karasa ka sanubari, karasa ka urat-urat ngeunaheun jasa horenganna. Ketika orang boga kendala, dek cair. Ima kuma laporan itu kali itu. Wah, sangat. Mal bisa sih ada laporan, laporan dia aja. Jangan aku nanti lu juta. Encan ongkos. Encan menurang jalan dapur. Emang ya jalan dapur, bejana aja. Jalan dapur, mah ayah. Eta engapun tah menghadapi seorang penegak hukum lantaran tejujur jeung teadil, teh engap. Luar biasa. Di zaman sahabat majelma hilir mudik ke kejaksaan teh lantaran tanpa make modal nu matak ngeudaheun a disebutkeun a b disebutkeun b nikmatmu aya mudah-mudahan di negara urang balik deui ka negara baheula tentang penegak-penegakan hukum sehingga karasa ku urang keadilan jeung kejujuran negara urang anu dibawa ku para hakim jeung para jaksa di bawah naungan presiden-presiden terpilih. Mudah-mudahan seperti eta sehingga orang bisa ngarasakeun nikmat keadilan jeung kejujuran. Amin ya rabbal. Atawa anu ngabubarkeun pertikahanana teh ieu adalah izin daripada jaksa. Lantaran ketua atawa kepala teh bisa ngahukuman. Ku lantaran sibuk maka aya wakilna anu diizinan ku kepala. Ketika kepala tidak bisa melaksanakan
kitu pemutusan hukum, maka nu diizinan untuk memutuskan hukum ialah wakil atau naib-naib daripada penegak-penegak hukum nu diizinan ku kepala nasilah kembo. Eta teh lamun qoblawatin memeh wati kumaha lamun geus diwati jaid kawin jeung nyisarwiti mas kawina dihutang ditanggokeun ku nyisarwiti hees bareng datang ka 3 bulan bareng 3 bulan ki jaid teu bisa mayar mas kawin keneh bae nyaah jeung deudeuh mah aya ja cinta ieu karunyaan nyisarwiti begitu ditoel langsung nangkara masang nyisarwiti teh masang. Atuh, drrrr, bediwati. Geus ka ditu na mah meureun ngarasakeun ngeunaheun yeuh. Atuh geus lain sakali dua kah. Geus berterus-terus rumah tangga. Ditanya deui ku Nyi Sarwiti geus ka 7 ka 8 bulan bahkan ka setahun. Kak, kumaha ieu masalah mas kawin? Ditanya deui teh tetep ngabaget ki Zaid teh ya. Iya nih teu bisa mayar mas kawin Nyi Sarwiti Zaid. Teh ieu teu bisa mayar mas kawin teh kabelah dina Nyi Sarwiti menta pembubaran nikah. Duh jadi masalah ku ari kumaha lamun Nyi Sarwiti mas kawina ditangguhkeun yana dihutang 10 gram. Kuari mah diwati na ngees, geus diwati mas kawin can dibayar keneh baik. Kuari Sarwiti na lapor menta dibubarkan pertikahan. Menang apa henteu hakim menta ngabubarkan pertikahan anak. Wati isarihi bil mahri. Tidak masalah teu bisa mayar mas kawina seorang suami terhadap istrina. Ieu beberapa kaul azharha. Menurut kaul azhar. Mun memeh wati mah bisa dibubarkan la ba'dahu teu bisa dibubarkan pertikahan Nyi Sarwiti terhadap suamina nu bernama Zaid lantaran nyanana geus diwati sebab eta mas kawin teh iwadun anil budi kuari can dibayar mas kawina geus diserahkeun lantaran karunya teu bisa dibubarkan tama walaupun tetep bae hutang bae mas kawin. Mas kawin tetap hutang dan pembubaran nikah mah teu bisa lantaran geus diserahkeun teteh bobogaanana ka Ki Zaid. Kitu caritana. Eta mah precis okos jelma jual beli Zaid ngajual motor kaki Umar harga 10 juta Zaid ngarana Bai Umar ngarana Mustari tak eta jual beli geus jadi secara omong-omong 10 juta wari tinggal nyerahkeun dina barangna yakni motor tah kuari si motorna ieu aya nu maling motorna aya nu maling duitna can diserahkeun motorna aya nu maling tah eta jual belina geus langsung bubar bae. Geus teu bisa dilanjutkeun lantaran duit nage encan dibikeun motor nage can diserahkeun kabeneran motorna ieu leuwit atau memang motorna bubar teteh akad da eueuh naon-naon tapi lamun motorna geus diserahkeun ku ari Zaid ngajual motor ka Ki Umar motorna ku ari geus diserahkeun duit nama encan ngan motor geus diserahkeun jadi teteh jual belina motor geus diserahkeun duitna begitu ditagih icuk cole icuk cole icuk cole wae terus atawa lain deui cek urang belara jalma rebo semen bonem nah ieu jual belina teu bisa dibubarkeun ku hakim
lantaran barang geus diserahkeun. Guari mah lain tuntutan pembubaran, tapi tuntutan hutang guari mah. Jadi teu bisa dibubarkeun. Geus, tapi barang lah diserahkeun. Geus teu bisa dibubarkeun pertikahanana, guari mah tuntutanana hutang lah irah hadeut mayar. Kuari ge sarua bae, ieu teh sarua jeung jual beli, nyisarwi titelna jual apem kaki Zaid 10 gram. Cak tukang apem ja apem aing mah aya bae, ieu lain apem eta. Besi apem nu dinyiru lain ieu mah, nu dibabawa setiap saat. Nah, eta teh geus diserahkeun kuari apemna kaki Zaid, tuntutanana teu meunang pembubaran pertikahan, tuntutanana kuari mah tuntutan iraha deuk bayar mas kawin. Sarua tuh, ieu mah keur carita contoh. Zaid ngajual motor kaki Umar 10 juta. Motorna geus diserahkeun kaki Umar, tinggal duitna encan ja. Kaki Umar engke sole, barang sore engke icuk. Ditanya icuk engke tole. Tole icuk deui. Jadi eta mah motor mah geus jadi teu meunang pembubaran pertikahan, perjual belian teu meunang. Lantaran geus diserahkeun barangna ka ditu, kuari mah du dituntut teh adalah iraha deuk bayar hutang. Nah ieu geus sarua bae. Zaid kawin ka Nyi Sarwiti, kemudian mas kawinna ditangguhkeun 10 gram teh. Kuari barang Nyi Sarwiti geus dipake ku Ki Zaid, berarti geus diserahkeun teu meunang. Tak ieu ulama teh deuk nyaritakeun labadahu. Teu meunang sabada diwati mah lantaran barangna geus diserahkeun, teu meunang dibubarkeun, teu meunang rapa pembubaran ku gara-gara mas kawin, lantaran barangna geus diserahkeun ka Ki Zaid. Kuari mun deuk dituntut iraha deuk mayar mas kawin. Tuh, ieu ngaji teh urang keur di dieu mah iya. Betul. Balik bae. Nungguan sate doang mungkus balik. Oh, emang gitu otak urang. Otak urang memang mungkus gitu. Sama digolin nuna jazil pasu. Tulun nulitkan sekawal madilah sarikin. Ia pembubaran pernikahan hari takini. Hakim menerima laporan Sarwiti tentang pertikahanana nu ditangguhkeun mas kawinna, bari barangna, barang Nyi Sarwiti can diserahkeun masih gres keneh. Gres keneh. Teu ngarti urang ketos ai gres naon cicing. Pokona gres bae can kagores-gores. Masih orsinil keneh. Nah, tanya Ki Zaidna, bener. Can pernah ditoel-toel acan bungin, asal ditoel ngejimpret, asal ditoel ngejimpret. Syaratna mas kawin kudu dibayar heula. Lantaran geus akurat imati dua belah pihak dalam rangka pemutusan hukum menurut siksa kawal yurut jazul pasku. Lastarikeun, luruskeun harita keneh. Begitu geus dicek kebenaranana, bubarkan pertikahanana. Tapi wal azar imhaluhu salasata ayyam. Cekal azar mah tangguhkeun sampai 3 hari. Sarwiti, ya. Bapak terima laporan saudara dan setelah dicek kebenaran Ki Zaid pengakuannya betul. Setelah 1 tahun ini dia tidak mampu untuk membayar mas kawin. Dengan demikian, bapak tangguhkan dulu sampai 3 hari. Hari apa sekarang? Hari apa, Pak? Sekarang Senin. Berarti pembubarannya Senin, Selasa, Rabu, Kamis silahkan untuk dibubarkan. Maka walahal tasku sabihatar rabi menang ka awewe ngabubarkeun pertikahan anak subuh poean ka opat. Gas ditangguhkeun ku hakim. Tilu poe, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, subuh, isuk-isuk geus bisa ngabubarkeun pertikahan. Begitu dek dibubarkan pertikahan payan ka opat col Ki Zaid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan tegar amat Ka Zaid. Kaluarkeun gue nyana. Nah eta mas kawin. Nu bener ka ieu besi barlen doang. Timang geus sia ka ditu. Kakak geus teu kuat jasa ieu. Geus teu make calana ieu kakak ieu. Aduh, opro jasa Ki Zaid dah. Kek kula nungguan aja, iya mah di Cikupa iya, ayah toko emas tadinya, silahkan. Datang ke toko emas, Pak, ini emas asli apa bukan? Sini, kotek. Ya betul, emas asli, timbang. Begitu ditimbang, tek, betul 10 gram. Serinya Sarwiti.
Bisa riti di toko emas kene ke semua rosotkan calana. Mesti jingjing calana deh. Naik ojek ya, cek tukang ojek, iya bau naon ya. Ah, cenah kiai macem-macem, emang gitu pugu. Datang ke imah, Waalaikumsalam. Eta naon sarwiti, sempak. Kan ku siap ibu kawai, siap tempur. Lalu mencakilah yusalliman apa kau tahu kecuali kizahid poyan kau pat masrahkan apakah na yakni masrahkan mas kawina temenang yusarwiti ngabubarkan pertikahan lantaran kizahid mampuan begitu ditangguhkan tilu poy kau pat poy nak mayar mas kawina salamat kabeh wallahu alam.